warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innalhamdulillah alladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidil ummah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa la amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Allahu wa rasuluhu a'lamu bi haqiqatil murad. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'ini mahabbataka wa ma'rifataka. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ila hadratin syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa Syekh Sahibul Al-Alamin wa ila hadratin Syekhina Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bazul Ashab wa jami' syuyukhina wa masyayikh syuyukhina wa jami' abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhwana wa akhwatina wa abai hadhil qaryah minal insi wal jinni minal khuddam madadana bi madadihim wa a'ta alaina min barakatihim. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifaan min kulli da'i wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Sampurasun. Hadratul mukarramin wal muhtaramin al ulama wal suhama, para kiai, para ajengan, wabil khusus guru urang sadayana kersa Kiai Haji Ahmad Ubaidillah, para kiai, para ajengan anu sanesna anu hapunten teu disobat nabina-bina, sesepuh manakib, sesepuh khotaman. Oke, utamina ka sahibul bait, sahibul fadilah wa samahah, kersana Kang Haji Agus Dewa Teh Hajina. Oke, kula wargina nu syukuri kita hormat insyaallah Allah dimuliakeun. Amin. Sahabat-sahabat Iqomah, sahabat-sahabat Iqomah Biker Community, Iqomah Cars Community, bersama hadir di tahun ini. Kudu syukuri kita hormat insyaallah Allah dimuliakeun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala, sanajan teu dipenta, sanajan teu ngadamel proposal, sanajan teu nyuhunkeun, Allah teh geuningan nyaah ka urang ku ngajentenkeun urang sebagai jelema. Mahal hese teu satiap makhluk bisa jadi jelema. Jeung teu aya makhluk nu leuwih mulia tibatan jelema. Layak urang ka Allah subhanahu wa ta'ala ngucapkeun alhamdulillah. Anu hese dina jelema lain bentukna, sabab seueur ayeuna patung-patung bentuk jelema, tapi proses penciptaanana awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah, mimitina tina cai mani anu hina. Can pernah aya jelema nu cium tangan kana cai mani, can pernah aya jelema nu ngamuliakeun kana cai mani, can pernah aya jelema nu ngagungkeun kana cai mani. Awalna urang teh
nu ayeuna jadi kiai, nu ayeuna jadi ulama, nu ayeuna jadi ajengan, kabehna teh tina caiman. Sakalina ngagebrot eta bersin. Pakai sok gawang banget tepira 2 senokeun. Tapi sok nyebut tepira. Sabab kami bade dihitung tina sakali ngagebret teh jumlahna teh 250 miliar rupiah jelema. Lamun jadi kabeh rentul ti ka irung-irung orokan. Oh. Teuing nu mana nu piajenganna teuing nu mana? Nu pijelemaeunna teh teuing nu mana? Bahwa tina 250 M embrio nu asup teh aya nu bisa nembus sel opung, aya nu henteu. Sabab lain ku sel eta tapi ku takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi ka ayeuna can aya nu bisa nyieun jelema can aya. Sanajan dina film-film di barat geus difilmkeun cloning. Yeun jelema anu dina inkubator didamel ti anak teu tiasa. Can aya. Maka syukuran urang ka Gusti urang teh jadi jelema makhluk Allah nu pamuliana. Wa akhiru jipah tungtungna urang teh ngan ukur jadi bangke. Can pernah aya anu tepikakeun daek ngamuliakeun bangke. Tepika disimpen di imahna nya wali kurepkeun rek ditedeungna di imah aya. Lamun mimitina urang hina akhirna urang hina, maka urang kudu ngurus teh antara mimiti jeung akhir aya wasatiyah tengah-tengah. Sabab lamun teu diurus eta tengah-tengahna Allah nyiptakeun makhluk mulia ka urang teh percuma. Jadi ari modal gede perkarana mulia tapi hasilna teh kan ukur jadi bangke. Maka salira urang hirup teh hiji kudu ngurus diri urang pribadi. Urus diri teh urus ti Allah di beda teh keur diurus. Jaga makanan sing sae, jaga kesehatan sing sae. Eta teh tugas urang. Tugas iqomah teh nanyeurkeun agama teh awalna ku ngurus diri urang. Dahayang cager mah tong kaganggu sajengkal tina awak. Hayang nama cager mah tong kaganggu sanaon sajengkal. Tuh ukur. Kamu hati luhur na lain awak urang luhur mah. Ya tina sirah sajengkal tuh ana bibir. Jadi tina sirah pikiran urang ulah kaganggu. Kada bibir jaga katuangan urang. Sajengkal deui kana dada jaga hate urang. Sajengkal deui kana lambung jaga ieu pencernaan urang. Sajengkal deui kana bobogaan jaga bobogaan urang. Cager eta cager ieu. Pikiran geuna barang dahar ngahi, hate geuna beuteung seueur, sirit pageuh. Kaji. Beres sok. Ayeuna urang teu luhur tingali tina panon sajengkal kana beuheung. Sajengkal deui kana pencernaan teh khusus. Sajengkal deui kana hanapeun gagaduhan. Pokona mah hirup mah jaga sajengkal. Dulur-dulur sadayana hiji urus diri urang sorangan. Urang teh geuning ku Allah teh lain ukur ditakdirkeun sorangan. Sanajan moda lahir sorangan, moda nage sorangan. Di dunia teh make ditakdirkeun ngahiji jeung anak batur. Kalawan jalan pernikahan titipan ti Allah, urus eta kulawarga urus sing bener. Lain ukur ngalamun
tapi kula warga teu diurus. Sabada ngurus eta, urus deui ku urang teh titipan ti Allah kapercayaan ti jelema. Nu jadi RT na, nu jadi ustadna, nu jadi muallimna, urus masyarakat ge sing bener urus. Beres itu udah urang ge di dunia teh butuh maisah kahirupan. Pagawean urang ge urus sing bener urus. Tah opat eta nu jadi tonggak dasar majlis manakib di dieu diadekeun. Nu disebut opat. Naon tugas urang di alam dunia? Hiji dipiwarang ibadah. Dipiwarang ibadah. La lil ukli wala lisyurbi bal innama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bikin ibadah ka Allah. Maka kurang kudu dipikiran kumaha carana dahar teh jadi ibadah, nginum ge jadi ibadah, sare ge jadi ibadah, kayak jeung pamajikan ge jadi ibadah, barang gawean ge jadi ibadah, ngalamun ge jadi ibadah, ngimpi ge jadi ibadah. Atur sih bener. Maka lain hirup neangan dahar, tapi dahar nanyerkeun hirup. Maka lain agama keur dahar, tapi dahar keur nanyerkeun agama. Nah, dari salat duha lumayan deh, suga deh karena bisnis tambahan. Eta mah ibadah keur jatuh. Ayeuna urang balikeun, kunaon deui sarapan karena kuat salat duha. Naon deui ngopi karena kuat berjamaah. Jadi sakabehna teh jadi naon? Ibadah. Maka pakai ieu awak teh maksimalkeun kana ibadah. Maksimalkeun kana ibadah. Contoh ieu nyontohan. Sim kuring Ramadan kamari mah keur kedua. Kedua nanti teu mereskeun sahatam Al-Qur'an. Aduh, rada gagal ya itu mereskeun Quran kulo bapak gawean dari itu ka dieu. Nya yang harapan situasi pandemi nu sakieu beratna. Kumaha carana cik urang itu? Wah, teleponannya babaturan kumaha poe? Suguhan we. Ngarahnya di naon? Ibadah. Tapi kageun lamun geus make jiwa hayang ibadah, dahar sorangan ge era. Mantap di Sunawa kiringan lamun dahar teh sok dina teras. Ingat teh baheula keur di lembur? Keur leutik di hareupeun imah teh make gorodok. Terus dahar teh sok dirinya boga-boga dapur. Dahar teh di hareup. Tiap nu liwat dina oge. Diajak ka, "Yo, Bang, Mama." Padahal tawar gatra aja modelnya. Tapi minimal geus ngajak kana kehalusan. Maka orang maksimalkan ieu diri orang karena ibadah. Ulah waga kana waripat. Naon ari ibadah? Oh, ibadah mah salat, zakat, puasa, sanes. Eta mah prak-prakan ibadah. Naon ari ibadah? Abada yamudu abdan wa ibadatan fahuwa abidun walaka ma'budun u'bud la ta'bud ma'badun mi'badun. Aya bahasa abid di urang aya? Naon ari abadat teh? Abid teh budak belia. Abid teh hamba sahaya. Zaman baheula sameme di abdi pasangna status tahun 45 dari itu. Perjanjian Grenville bahwa seluruh perbudakan di dunia dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan
Keadilan. Eta apa gini kan undang-undang? Kayak tadi dina perjanjian Grenfell di seluruh dunia. Seluruh perbudakan di atas dunia dihapuskan. Siapakah pencetus penghapusan perbudakan? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Rasul mah piamokeun batur. Budak-budak belian teh dibelian, geus dibeli dimerdekakeun. Geus beres kitu dikaryakeun. Contoh saha Bilal bin Rabah nu keur disiksa. Padahal eta Bilal bin Rabah teh teu masantren heula. Lapan Allah ge teu nyahoeun. Ngaji nage teu ngaji tauhid acan. Tapi disiksa ku Abu Sufyan, digencet ku batu dina musim panas di tengah-tengah padang pasir, panasna 67 derajat. Tika coplok pak tulang kulit tahongna. Digencet dipanaskeun. Naon bilang ngajawabna? Ahad. Kenapa lain Allah? Naon itu bener? Ahad. Allah Tuhan yang Maha Tunggal. Disiksa bebeakan tetap ngajawab. Akhirnya Sayyidina Abu Umar lupa ka Kangjeng Rasul Junani itu aya jelema keur disiksa. Kumaha saur Kangjeng Rasul? Kumpulkeun sakabeh harta urang. Tawar, beuli ku harang pangmahal atuh ditawar teh. Jadi ditanya, sabaraha kerek dijual? Sabaraha wani namanya? Paling oke 500 dinar, 500 dirham harga Bilal dan geus rada kolot Bilal. Dibeli ku saha ku Sayyidina Umar, perintah di Kangjeng Rasul 5.000 dinar. Tapi kan kamu sudah teu sabaha kitu teu. Murah da murah. 1.000 ge dibikeun teu. Nu mahal di Bilal lain harga awakna. Nu mahal di Bilal harga keimananana. Ayeuna urang tingali warga masyarakat di Indonesia. Di Bandung Barat sabaraha ribu sabaraha juta jelema nu geus Islam nu teu ngahargaan kana kaislamanana. Maka tugas urang iqomah, urang hargaan keimanan jelema kalawan kamuliaan. Tak tiap papanggih umat Islam, tiap papanggih muslim muliakeun kurang sebagai warga iqomah. Ya Sari? Siap, saudara siap? Tugas iqomah teh di dinya. Lain ukur abring-abringan make motor, lain eta mah isengna. Abring-abringan make mobil lain, tapi urang muliakeun sakabeh jelema ku ngamuliakeun keimanan. Hamba sahaya ari nu disebutkeun abdi teh manawi abdi telepan. Ningal dina sabari tafsir basager mukaan mutolaah pas bi abdihi dina subhanallazi asra, bahwa nu disebutkeun abdi teh adalah man la yamliku nafsah, jelema nu teu ngamilik-milik karena harga dirina teh dijual belikeun, dijajarkeun di pasar teh baheula mah kos dagang domba. Biasana nu dibeukeun teh sukuna dipasung teh. Narantung lamun diuk cangkeul cepro atuh saeuna teh. Cenah nantung deui. Kumaha we mun urang meuli sapi meuli domba? Datang teh jelema teh deh ditingali huntuna tapi teu awakna sampurna teu kakara tawar-menawar harga. Oh, eta Kang jelema nu halileung ya, ngeunah. Harunya nu halileung. Hayang apal teh saha hamba sahaya abdi nu panggagahna, pangkasetna. Nabiullah Yusuf alaihi salam. Kalau saudara sudah menghina orang yang menjadi hamba sahaya, maka saudara sedang menghina Nabiullah Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf teh pangkasetna. Tapi sabada murad kana sumur teh diangkat ka luhur teh dijual. Dijadikeun hamba sahaya. Naon tugasna abid? Ngahamba kanu jadi sayyidna. Tita macul, tita gawe. Tita nongeng.
gaji tong digaji tong tong nggak tadi dia boga motor sok digaji lah kurang boga motor pakai ke pasar 20.000 motor ke mana atau boga dong boga kebo atuh sok digaji lah tah kulantaran hamba sahaya mah eueuh hargaan dina harti teu boga harga diri dina harti jadi budak belian mah diperjual belikeun dianggap nate barang kulantaran dianggap barang mun barang gawe tong barang penta dah hamba akhirnya urang balikeun kana makna ibadah lamun urang ibadah illa liya'budun kecuali keur ibadah maka urang sadayana teh abid urang teh Allah teh ma'bud Allah teh ma'bud ai as-sayyid nu jadi raja kuduna ditita salat ditita puasa teu meunang nawar darana ge naon abid bari tong hayang ganjaran dengeran ge abid maka tong dikait-kaitkeun salat wajib 2 letter beas mending geus tahajud teh mending siga pang-pangna Gusti alhamdulillah abdi ayeuna tiasa ngalaksanakeun tahajud mugi-mugi abdi ditaekeun darajat ku Gusti sesuai jeung janji Gusti ceuk Gusti pan ari maneh teh ibadah atawa kuli ya judulna teh ibadah atawa kuli ibadah ari ibadah minta ganjaran tong entong geus sakuduna urang mega jadi eta Allah ngajanjikeun kumaha eta mah hak Allah jadi lamun ayeuna si sayyidna bungah ningali abidna gawe engke ge sok dibere lain gaji eta mah ngaranna bonus ngaranna naon jadi ganjaran teh lain gaji tapi bonus lamun hayang loba bonus kudu getol naon getol gawe karena eta ibadah supaya kenapa kaya fatah butuh laulam ta'rifu rekoma ibadah ka Allah muntawa jeung Allah maka nupang pertama na diajarkeun teh awadutini teh ma'rifatullah ieu seueur ibu-ibu nu hadir manawi pangarsa ibu-ibu nu kusim kuring di pihak mah sanajan urang ge can pati wawuh jeung saha teh jeung Allah teh mugi-mugi ka anak-anak urang pelakeun wawuh ka Allah bawa kana tempat manaqib bawa kana majlis-majlis zikir bawa ka tempat-tempat khataman bawa ka raudhatun min riyadil jannah taman-taman surga tomu kade bapak-bapak di sombong teh riweuh mau budak lah omongan kolot tong kadieu mah riweuh tong sok riweuh bawa kemae di majlisna rek ceurik rek hadeureuy barudak kaleutik nu penting dina otakna teh aya file bahwa manehna teh geus diwawuhkeun ka majlis thariqah sawa moal aya dulu nupang wawuna ka Allah lintang ti orang-orang thariqah moal naon sababna sabab ari nu sejen mah ngawawuhkeun ku pengetahuan di Pajajaran Batu Jajar oh di Batu Batu mana di Batu Jajar warung tujuh sedek air awewe kulis dan etamada bemper harap nage mulai sedap kiloan anu bener itu saha karena cenah mangarana nanti ici do eta euy knalpotna oge mun cerak knalpot motor mah aya usan
dipaut dan aing kacipta eta maut datang teh ka ditu duanana nu di dieu teh geus ngawangkongkeun BBAK lain ngawangkong kumaha iman we era tanya urang eta jelema nu ngawuh-ngawuhan Allah melalui tauhid melalui fikih kumaha lamun melalui tasawuf lain euy di Batu Jajar aya awewe geulis nu di julunya warungna ningnya ho maneh aya anu rada menor kan rada nah maneh mani wau para ieu dulur na yuk jadi hayu ka mana aya itu cih taya bogohan ka maneh sanajan teu kaomongkeun bogohna tapi kudu nganterkeun teh diomongkeun langsung maukeun leres kitu dari mana teh ayo atuh kenalan kapangan ayo atuh ayo padiwan kan yuk sasalaman cing kersa oke lah yang tak nomor tajuk gitu kakak harus kita contoh lamun urang mengenal Allah tina sisi tauhid ngan hayo Allah teh nu mana teh nu kumaha teh naon teh sifatna pangpuni teh jeung dalil sabab nu diange dasarna adalah tauhid ari Allah mah wahid Allah mah wahid al-ahad nu maha tunggal ngan dina hate urang loba ilah anu sejen make eta nu wahid anu ahad teh diwahada ditunggalkeun dina hate urang jadi tauhid mah tugas urang mah Allah nama teh tauhid henteu da Allah mah tos ahad jadi tauhid mah adalah wahada yuwahidu tauhidan ngahijikeun pemahaman tentang Allah dina diri urang jadinya hungkul fikih dideuketan serenge era ari ku ilmu tasawuf ke thariqah mah kumur situ loba Indonesia ya kenalan illallah la ilaha illallah jol berebe cipadot teu buku sanajan teh nyaho ngaranna sanajan teh nyaho sifatna sanajan teh nyaho apalna sanajan teh apal zatna tapi langsung berkenalan mah beda rasana bener teh maka eueuh deui nu panghebatna dina pengenalan ka Allah kecuali thariqah maka dina thariqah tong sok loba teh ngawangkong ngabahas ngawak-wak tapi nu kudu loba mah pengamalan cara didinya jeung pamajikan baheula meme kawin mah bados naik angkot di Raja Manara parati ka Padalarang dan teu karasa atuh sakitu macet teh awangkongnya ari si bapak kumaha bapak ieu bapak teh nyontot tuh dong ngomong bener ngomong naon gacor geus we kawin sok naik motor itu urang kada sudah kek naik kajian dong bener teh budak kageur budak di bawah teh jadi tutup dasa aya di mamah oh tapi nu loba penting dan deui renai anak teh sedikit bicara banyak bekerja tumor tak life dina thariqah mah kitu mantak ari cicing-cicing teh geus diajar thariqah mah pikir kopi jalan ke alah pagawean wudu salat 2 rakaat lamun lain waktu karohah zikir sabab mungkin urang zikir mungkin urang ngawuhkeun ka Allah Subhanahu wa taala
Jadi tong sok loba teuing ngomong tos dua mau balik na atos we assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.